Arwi. Namanya Arwi. Ada lah leur neng. Ibu nuju naon? Nuju ngadaweung wae nya. Ngiring hujanan ka palian dieu deui. Bade hujanan heula Bu? Mohon mangga. Gerawi, teking hujanan. Jog. Tos Arwi. Jog. Teking hujanan jog gerawi jog. Ka mana jalana? Oh, mohon.
Bade angkat ke mana? Sekolah. Oh, ning eta payungna di canak? Ya tos ngin saurang. Oh, mohon. Mohon mangga. Arwi. Pak. Mohon kehujanan, Pak. Mohon. Nuju naon ibu? Nuju amang wae. Mohon nuju lalasannya. Hoyong ka lemur nu pali handap ka ditu nih. Ka dieu tiasa jalana. Tiasa. Tiasa motor. Mohon mapa mah tiasanya. Oh mohon. Hapunten ngiring ngalangkung. Parunten. Iya teh, terus ke mana jalan teh? Ayak kene lembur. Oh, kalau lembur agung di Katongo. Cai ya. Mangga tuh, Non. Cai itu. Cai itu wali. Mang kita mau mana, Mang? Di mana tadi? Iya teh bade ngadamel naon, Pak? Bade ngadamel biasa tajam. Saring-saring sawah. Oh saringan kocoran. Mohon. Kang Odina kok kocorannya? Kocoran. Mohon. Nyalira. Nyalira.
Pami iya ukuran sabaraka sabaraba? Opat kedua setengah itu nya. Anu pangau 100 teh ya? Pami di geblek. Bisa geblek teh itu nya. Pami di meter mah 12. Di meter? Di meter 30. Tapi saya geblek dengan 120. 30 ribu sa meter. Meter opat teh 120. Lebar nama namanya ageungnya sabaraha? 2 meter setengah. Oh, ketang sami wae rata-ratanya. Mohon. Sami. Mohon.